Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif hadal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-babusani ari ieu eta bab anu kadua wa isruna jeung 20 tegasna mah 22 pi padilati tasbihi dina martelakeun kaunggulanana tasbih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma henteu aya alal ardi luhurun bumi rajulun ari aya hiji lalaki yaqulu anu ngucap itu rajul la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wala haula wala quwata illa billahi kana lapan eta la ilaha teu aya deui pangeran anu maujud anu wajib diibadahan anu hak ditaati parentah sareng laranganana illallahu angin Gusti Allah wallahu jeung ari Gusti Allah akbarun eta maha agung wa subhana jeung maha suci saha Allahu Gusti Allah walhamdu jeung ari sadaya puji eta lillahi tetep kagungan Gusti Allah wala haula jeung teu aya daya upaya nyingkahan maksiat ka Gusti Allah wala quwata jeung teu aya kakuatan ibadah ka Gusti Allah illa billahi kajaba ku pitulungna Gusti Allah illa gupirat kajaba dihampura naon dunubuhu dosana itu rajul walau kanat jeung sok sanajan itu dunub misla zabadil bahri eta pantarna budah lautan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam subhanallahi ari ucapan subhanallah nisful mizani eta satengah tina timbangan cenah mizan walhamdulillahi jeung ari ucapan alhamdulillah milul mizani eta minuhan kana timbangan wallahu akbar jeung ari ucapan Allahu akbar mil'us samawati eta minuhan pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi wala ilaha illallah jeung ari ucapan la ilaha illallah laisa eta henteu aya dunaha eta salianti itu la ilaha illallah naon satrun tutup-tutup wala hijabun jeung teu aya hahalang hatta takhluso sahingga tepi ila rabbiha ka pangeranna itu man azza maha luhur Allah wa jalla jeung maha agung cenah mah Rabb. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man saha jalma halala anu tahlil man mi'atan kana 100 kali wasabbaha jeung maca tasbih man mi'atan kana 100 kali wa kabaro jeung takbir man fa innahu maka saestuna itu man khairun eta leuwih alus min asri raqabin tinimang 10 pirang-pirang abid yu'tiku anu ngamerdekakeun man ha kana itu raqab wasab'i badanatin jeung leuwih alus ti pirang-pirang 7 onta yanharu onta badan
badanah yanharu anu kurban man ha kana itu badanah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man saha jalma qala anu ngucap man subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil adim kana lapad eta marotan kalawan balikan wahidatan anu sahiji kataba tah nuliskeun saha Allahu Gusti Allah lahu ka itu man mi'ata alfi hasanatin kana 100.000 kahadean wa maha jeung ngalebur Allah anhu ti itu man mi'ata alfi sayyiatin kana 100.000 kagorengan wa rafa'a jeung ngangkat Allah lahu ka itu man mi'ata alfi darajatin kana 100.000 pirang-pirang darajat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man saha jalma qala anu ngucap man subhanallahi kana lapan subhanallahi ila akhiriha nepi ka akhirna itu lapan subhanallah tahna saharoj tah murag anhu ti itu man naon al khotoya pirang-pirang kasalahan wadunuba jeung pirang-pirang dosa katana saro saperti muragna naon auraqis sajari pirang-pirang daunna tangkal. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man saha jalma qala anu ngucap man subhanallahi rabbiyal adimi kana lapad subhana rabbiyal adimi gurisat tah dipelak lahu ka pikeun itu man biha ku itu kalimah naon sajarotun hiji tangkal fil jannati di sawarga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man saha jalma qala anu ngucap man subhana rabbiyal a'la kana lapan subhana rabbiyal a'la ghafaro tah ngahampura saha Allahu Gusti Allah lahu ka itu man wa adkhalu jeung ngasupkeun Allah hu ka itu man al jannata ka sawarga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam at-tasbihu ari tasbih yajlibu eta matak narik-narik ar-rizqa kana rizki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kalimatani ari dua kalimat khafifatan anu enteng duanana fil mizani dina timbangan amal habibatani anu matak ngameunangkeun pangasih itu kalimatani ilar rahmani mungguh Allah anu sifat Rahman eta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil adim lapad subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil adim. Alhamdulillah wallahu a'lam bissawab.